Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billah. Faya ayuhal hadirun, ittaqullah aqabilu dinal islam, fa innahu haqqun wa ghayruhu dhalalun wa kufran. Pangersa Bapak Sohibul Hazat Pak Haji Ridwan kali keluargi urang sami-sami doakeun muga-mugi mantena paos yuswana barokah bisnisna murang kalihna dijantenkeun murang kalih anu soleh anu sehat murang kalih anu sabik aminan atuh. Artinya sabik anak lebih mulia dari kedua orang tua. Contoh bapak tukang tani budak apal imriti, bapak tukang tani anak apal kailani, bapak tukang tani anak juara MTQ gitu. Aminan. Pangresa Al-Mukarron para alim ulama sesepuh pondok pesantren, majelis taklim, madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, guru-guru urang sadayana, urang sami-sami doakeun muga-mugi pawas yuswana margi urang masih memeryogikeun ilmu-ilmuna. Ibu, bapak, sami teu diwilah-wilahi. Didoakeun sing tiasa umroh, sing tiasa hajian, jep jempling. Punten kanu nyepeng HP simpen. Ye, urang teh wengi ieu teh dina raraga ngeusian hate, lain nek ngome HP. Leres teu? Kalau seandainya Kiai Haji Salman Amrillah, Kiai Haji Muhammad Romli sedang membacakan ayat-ayat suci Al-Quran, karena yang dibacakan adalah kalam Allah, mujizat terbesar, hikmat, khusyuk, hudu, tawadu. Sabab anu diaos teh ayat-ayat suci. Ya mah keur ngaji udud. Hah? Benar tak? Ya mangaji, ya kuring mangaji ya. Ulah benu, dah ieu mah ilmu. Dah hirup mah ulah ku nafsu, kuduku Kiai Haji Salman Amrillah, Kiai Haji Muhammad Romli, qori internasional, diakui oleh dunia, yang dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran, kalam Allah, mujizat terbesar, satu huruf. Demi Allah saya pakai huruf qasam. Wallahi, billahi, tallahi, 10 keberkahan. Ada ulama yang berpendapat satu huruf 20 keberkahan. Nek berkah kumaha atuh marome HP nyeun status ngaji dulu ya sebal kanu kitu teh da aya da aya hanapeun tenda jelmana teh da paham nih simpen HP-nya urang teh ngeusian naon lain nek ngome coba seueur zikir seueur komen. Nah ayeuna jelema kiwarita loba sedekah loba selfie astagfirullah loba maca sholawat loba maca WhatsApp tuh kitu nya teh nama tos kupingkeun meh urang kengeng ilmu anu bermang
sesuai dengan doa yang sering kita panjatkan. Apa itu doanya? Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ya Allah, pasihan abdi teh ilmu nu bermang, rizki yang baik, amalan anu ditam. Ta eta doa anu dibacakeun ku Nabi setiap pagi. Hayong kengeng ilmu anu bermanfaat. Sok rineh caralik rineh meh tartib. Judul ngaji penting ieu judulna budak. Naon judulna? Nah kolot can dibahas engke eta mah kolot mah. Ari budak teh singkatan Kang Haji Ridwan. Budak, bu, B-na bereun, U-na urusen, D-na didikeun, A-na anterkeun, K-na khitan. Pan ina teh nuju khitan. Leres? Jadi rek naukidan. Budak, B-na bereun, U-na, D-na, A-na, Kana lamun geus dewasa mah kawinkeun. Bereut. Hiji pasihan murang kalih teh tuangeun anu halal. Dalil. Lain ceuk abdi aya sanadnya, ada dalilnya. Ya ayuhan nas kullu mimma fil ardi halalang thayyiba. Hei jalmi anu kumelentang hirup di alam dunia, mangga anjeun teh barang tuang nu halal. Nu nek kumaha anak soleh, nek kumaha anak soleha, lamun diparaban tina Bang Emok, lain sareuri sek darengekeun sia. Kacau tina Bang Emok mah karacau. Transaksi ribawi apapun namanya haram. Rek Bang Emok, rek Bang Mekar, haram. Nasna geus jelas kitu we. Keun bae urang hirup balangsak hirup di alam dunia, biar perut kita tidak kenyang. Keun bae beuteung lapar. Nu penting teu ngahakan barang haram. Dengekeun tah. Mare nyium ka Bang Emok we hayo. Loba nu kacau rumah tangga teh gara-gara Bang Emok teh yo. Kamari gae nu ngawarung nginyeum di Bang Emok, liat kerupukna teh. Nu halal. Laras teh ada imam ngahaji. Da kuring mah ti Manon Jaya, ti Samsul Ulum, ti Nailul Kiram, S1 Usuluddin Fakultas Dakwah, S2 ambil konsentrasi hukum Islam. Punten kasupuhan abdi mah ti Kobong. Ya teh susu saya 1 mila. Baheula mah tah teu kieu henteu awak teh. 1 mila. Hari ubarna teh salep 88. Aya keneh. Salam baktos we ti abdi atuh. Nya panas, nya cepel. Tong sok nyebut bau atulah ya Allah ya Karim. Hei, budak teh bere kadaharan nu hal, ulah anu har. Pakuwu biar kita mah ke kantor desa jalan kaki, nggak apa-apa. Yang penting mendapat ridho ilahi daripada ke kantor naik mercy tapi hasil korupsi. Hayo, pagawean mah kopi kakak KTP, ay menang henteu. Tah, eta teh nu emprak teh rada goreng teh hatena teh. Hei, anu hal apa itu? Baru saya bilang, nu hal. Selenting bawaning angin kolepat bau nakilat benang beja tinu bisa dipercaya. Nah, hari satpu kapungkur tani telega, kolot baheula mah tani geuningan telega, telega. Batur imah make parabola, manehna mah paraseuna. Batur imah minimalis, manehna mah bilikinis. Tapi hidupnya romantis kok tidak anarkis.
Ari imah nu beunghar mah ditutupkeun teh gableg. Anu teu boga mah malaran. Tani telega nya leres budak masantren di Salopa, budak masantren di Manonjaya, budak masantren di Haur Kuning, budak masantren di Sunanul Huda, budak masantren di Samsul Ulum, budak masantren di Aul Jauhari, bapak tukang tani, sumber rizkina halal, dan jadi kiai budak teh. Balik boga pasantren, madrasah, jadi khotib, jadi imam Jumat, imam harian, tilawahnya, tajwidnya, fasoha, makhraj, sifatul huruf, mengerti tentang taranum irama dalam membaca Al-Quran. Ada sikah, ada nahawan, ada bayati, ada ros, ada soba, ada jiharka. Budaknya jadi kiai. Nah, dari rezekina halal. Eta teh tingali koruptor ngadaangan duit rakyat. Da error budak nanti. Da haram sumberna. Bener tuh. Sok ya ayeuna aya ngaji teh kudu aya perubahan. Bere budak teh nu halal. Hiji ulah sok nyempogan galengan batur tah sadarengekeun ye. Nu boga kebon kana batos batur teh resep cenah gali we batos batur teh. Pelakan bawang, pelakan jagong didaang ku anak, didaang ku pamajikan pan teh tanah batur. Keun meka dengeun. Aya da. Sawah batu teh disempong gitu-gitu tak turunan keyeup jelema eta mah. Lebih baik kita mengalah, yang penting mah berkah. Syukuri dong, nikmati, jalani apa yang ada karena hidup ini adalah anugerah. Kan bae miskinnya. No penting hal. Mau apa kaya kalau dari riba? Mau apa kaya kalau dari korupsi? Betul tidak? Dah bahagia mah mohon maaf, bukan hanya sekedar di materi, bahagia mah adanya di hati. Sana dandaang jeung teri cai teh nu kamari bari basi. Happy kalau suami tidak ke lain hati. Sanajan tiung joya mau kena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Innova, duit loba, sawah lega, anger we batin kasiksa. Sarege teu tibra nya ge na kasur busa. Daang teu birasa nya ge jeung lauk nila. Cai aqua gelas pisensa. Sabab ngadenge beja salaki kagoda kudu ngora. Rumah tangga kitu mah rungkat besti. Nu halal. Barang dahar teh nu hal. Ajengan kuli macul mulia. Ajengan kulit tanur HD, dagang HD, bekerja HD, berdagang HD, bertani HD, halal. Soleh budakna, solehah budakna, eta nu alus mah. Bener lain bohong. Kolot baheula dagang kalumur batur ngangkleng, kalumur batur dagang kerupuk ngesian ka warung-warung. Anaknya jadi bidan, anak jadi guru, anak jadi perwira, anak jadi bintara, anak jadi tamtama, masuk akpol jalur prestasi, masuk akabri jalur prestasi, anak jadi kapolres, anak jadi dandim. Nah hanya lepan halal, jadi kabudakna teh sehat, kabudakna teh cerdas, gitu teteh. Sing ingat orang teh boga turunan. Ima budak hayang soleh, karena selot. Ngadepok. Top up dana. Beunghar hayang usaha mung. Papan jelema zaman kiwari mah ari beunghar hayang usaha mung. Hayang instan, hayang siap saji, hayang cepat. Dunia ini perlu proses, sabar, perjuangan, doa, tawakal, eta. Yang beunghar ngajudi. Aya nu gelo ditanya. Sabaraha nomor cek nu gelo teh pugu aing ge korban selot. Gelo kabeh atuh. Ai sarori darengeun cenah. Hei, dunia ini perlu prestasi bukan halusinasi. Betul tidak? Katakan tidak sama judi, katakan tidak sama slot, betul? Bekerja.
itu hek dagang sae tani sae leres teu nek naon beunghar ari ngarentenkeun mah nyem duit kudu aya bunga walana hirup di alam dunia maot. Hei, dunia ini kan tempat amal, betul nggak? Sok sing amal soleh ulah amal salah bekna beren bere cabudak teh kadaharan teh nu halal mata kudu apik. Ibu di mana dibere resiko dapur ku salah kita ulah jol-jol atoh di mana ieu milik di mana ieu rezeki hasil dagang alhamdulillah, bati tani alhamdulillah, hasil berternak alhamdulillah, gede jeung letik mah relatif dan penting mah halal. Nek naon gede di ari haram mah leutik halal barokah maslahat manfaat eta nu nikmat mah nya. Yo mata kita tanya aya dibere duit teh ribasa teu mahi hayo kurang we hayo sebel ka wewe kitu teh da komen ka salaki teh laki rabi lara bagja pahit peuheur rumah tangga geus lila kamajuan hayang maju teh ngilu kana truk sia diharap bukan itu tuh ngilu ka talaga eureun deui we sal ka wewe kitu teh da paribasa kamajuan yang ngilu kana truk maju sorangan lain peda kuring lalaki hei lalaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Benar, lalaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Beres di kebon datang ka imah salat tuang ngarit nu boga doma mah awaknya reri satulang sendi hujan angin dodar gelap bari angin da eta teh hawana mah hayang mah cicing ieu teh tapi kumaha atuh da pando mah parabaneun cek dina hatena mah nya ngomong teteh mun aya mah jukut nalajada rek mesen ari eueuh atuh nalajada ngarit sorangan kalamping lain sing karunya ka salaki teh bener teu sok salaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal tanggal merah poe ieu teh batur mah pre imlek tah manehna mah ngaduk make semen sok sebel kanu kitu teh. Hei hal batur mah pre Agustus teh henteu manehna mah gawe we teu upacara manehna mah tok sing karunya ka salaki teh mun dibere duit teh alhamdulillah syukuri nikmati jalani apa yang ada tuh tingali tukang kopi tingali neangan rezeki halal ilmu menang manehna mah tolabul ilmi bari neangan harta halal sok soleh ka budakna teh teteh mun salat heula nya Pak Hajinya sok sing halal barang dahar teh teu kabita ku mobil Velfire teu kabita ku Alphard teu kabita ku Pajero teu kabita ku BMW ku Mercy rek naon ari tina riba bari harama biar kita mah jalan kaki yang penting mendapat ridho cek abdi ge ya bahagia mah bukan di materi tetapi adanya di hati ayeuna imah gedong bari sigong sawah hektaran duit miliaran mobil mewah rek naon ari sukuna digusur mah urang mah teu boga mobil ge nya kaonangan ge naek odong-odong ningan sare ditungtung teh ngelai geuningan 10.000 teh genah bari ngelai batur tarurun kerek si eta mah ada ngeunah nama lain di mobil tah di hate bener teh cek batur kopi nu mahal kafe nu ternama ekspor impor mahal belum tentu nikmat urang kuli macur urang kuli tanul urang gawe hayo kopi warung 5.000 telo apalape gudai white kopi ABC susu cai panas gelas songhek gunting kopi wadahan anak gelas kucurkeun cai kocek tong kusenok ku cangkangna
memeh dipiceun di lamot lah Allah lain seuri pedo teh pas teu ngalaman balaga sih mah ayo urang ngeunah hari hate ngeunah mah dikocek teh ku cangkangna memeh dipiceun di lamot Allah geus dipiceun teh dicokot deui da bisi aya hadiahan paham tidak? Hei, makanan yang hal. Anak-anak dengerin, katakan tidak sama narkoba, betul nggak? Ajengan ini teh narkoba teh bahaya ieu teh. Sudah mulai merasuk ke anak-anak kecil ini teh. Warung-warung warung tah nu ngajualan obat-obat terlarang tah. Awas kudu diwaspadai Pak Kades. Paur ayeuna teh tah. Dengan dalih jual jamu nya. Aya kan yang ngajualan kitu? Tah. Mata anak-anak katakan tidak sama narkoba, betul tidak? Hei, narkoba no, narkoba, bala-bala, yes, halal sama bala-bala mah. Sekali deh, narkoba, bala-bala, alkohol, teh botol, arak, teh kotak, oplosan, kokosan, hasem ge halal. 8.000 saparapat. Sekali ini oplosan, kokosan, jablay, janda, aduh, janda yes, soak aing karena janda meni semangat yes, no. Sakitu aya pamajikanana teh amit-amit. Hal, lanjutkan jangan ayatnya. Lanjutkan jangan ayatnya. Ya ayuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Thayyib. Jadi lain syukur halal, tapi kudu naon? Thayyib. Baca dina tafsir Ibnu Katsir, dalam tafsir fi dilalil Quran, dalam tafsir Al-Misbah, dalam tafsir Jalalain, thayyib ay bil makna bergizi. Lain baik, kudu ngaji. Karena baik belum tentu bergizi kan? Tapi kalau bergizi tah itu barang daang teh kudu bergizi. Naon contona? Sayur. Naon contona? Buah. Naon contona? Ikan. Naon contona? Daging. Naon contona? Telur. Kitu barang dahar teh kudu nu bergej. Hei, nu ngekrek, dengekeun nu ngekrek. Sawah we lega. Daang jeung tuum peda. Renyem atuh mang. Besok aya jelema anu beunghar. Bener lain bohong, aya jelema beunghar tapi barang daang ngekrek. Emas rencem, gelang, anting, gengge, liontin, ari anak daang jeung cai baso. Lain seuring sadengkeun. Nu bergizi barang daang teh. DHA, DNA, otak kiri, otak kanan harus disuplai dengan makanan yang hal bergizi. Gitu. Punten Pak Kades, abdi mah pan kader posyandu berwawasan kesehatan. Betul tidak? Anak sampai 2 tahun kan ASI ya. Ibunya biar ASInya bagus, makanannya dong sayuran, katuk, bayem, mantap. Tah ajengan kieu. Nah hanya ari kolot baheula, punten ya. Kolot ayeuna meureun budak baheula, palanyang umurnya, sehatnya, atuh da makanannya halal bergizi, dituum, dipais, dibelem, disangrai, dibubui, kadar minyaknya rendah, tidak kolesterol. Ayeuna lobat budak anu ngora keneh kolesterol, asam urat, diabetes. Kena diabetes karena banyak makanan minuman kemasan yang kadar gulanya tinggi. Tah matakna ge kudu mawas diri. Lah abong-abong gratis nyaho darah tinggi. Dar hulu doma di daang leng. Kapuskes mas beak panan. Urang mah kudu tahu diri. Paham tidak? Oh iya jadi matak eureunan. Dan nu ngarasakeun mah lain batur urang sorangan, bener teu? Paham? Bergizi.
halal sayuran boga hayam teh tong dijual kabeh pencit imah hayam dijual kabeh manehna jeung kerupuk soak cek lamun ngabedakeun lauk teh nya di lemur aya gurame aya kancra aya nilem aya bungkreung aya bogo aya cingok ya kan tong sadayana diical tuang kaum keluarga supados paham oke bere kadahara nu hal nu ber kahartos neng pecin pewarna kayak tanya ke dokter eta teh kirang saya bagi kesehatan teh bangsa pewarna makanan pengawet bangsa pecin kurang baik pak itu bagi kesehatan mata kolot baheula mah original asli geuningannya tuangan teh sarehat hei anak-anak dengar makanan yang bergizi ya bergizi ulah main FF we FF kana FF te FF ML ngariung opatan main ludo bu una urusen sakali di bena nuhal nuber terjadi urang teh uih ti dieu teh kenging anu ilmu nu bermanfaat una urusen budak teh lain saukur esi pejit lain saukur bungkus kulit lain saukur baju lain saukur tuangan etika budi pekerti akhlak adab tata karama naon dalilna baca dina Al-Qur'an surah At-Tahrim ayat 6 ya aibil makna harpunida yu munada ha huruf tanbih ladina amanu sifat marfun ku disana fi'il amar wa fa'iluhu antum al amar al aslul wujub jaga diri jaga istri jaga anak dari bara api siksa neraka tah urus budak teh urus hayam leungit eangan budak macan balik diantep nya hayam sok nanaon teh urus budak teh urus budak teh kudu di bapak-bapak kepala keluarga tugas yang paling berat bagi seorang suami mau tahu bukan hanya sekedar memberikan nafkah lahir bukan hanya sekedar memberikan nafkah batin pang berat-berat nakeur salaki supaya anak pamajikan salamet tina seuneu neraka eta tugas urang nu pang berat-berat nama ya kumaha ya budak salamet ya kumaha istri salamet dari bara api siksana matak urang kudu ngurus diri urang kudu ngurus istri urang kudu ngurus murang kali budak teh cara sakola budak teh cenah masantren yeuh loba nu salah nyaah ka anak ari anak can dewasa geus dipangmeulikeun motor pan undang-undangna ge jelas boleh kapal motor boleh usia 17 tahun sudah punya surat izin mengemudi untuk keselamatan diri pakai helm standar nasional Indonesia tingali ayo bukti geus dipangmeulikeun motor barudak leutik waktu na ngaji waktu na sorogan waktu na ngaregap waktu na ngerap waktu na ngalogat rendah kabita ku motor budak masantren balik deui da inget kana motor akibat indung bapak tetegas kanu jadi budak bener teu can waktuna geus waktuna mah heg budak pameulikeun helikopter bea kenteng tatangga paling sok nanaon teh ari nyaah teh sagala rupa ge kudu aya aturan mode budak leutik geus dipangmeulikeun HP panaina mah diisuk melukakeun ka sore hayo we ningali HP panon anu beunang teu saeutik budak leutik ayeuna nu plus jeung min akibat terlalu sering melihat HP batur ngaji halakah ningali YouTube tontonan yang tidak berfaedah yang tidak menambah iman ilmu dan amal yang menjauhkan diri kepada ketaatan kepada Allah ulah ka dipangmeulikeun coba hei budak teh cong ka dipangmeulikeun HP
udah aku sih pamulikeun HP da nyata ieu mah ngaji da ieu mah fakta betul tidak urang mah baheula ke leutik selenting bawaning angin kalepat bawa kilat menang beja tinu bisa dipercaya ke leutiknya magrib teh mengaji urang mah nya ngarenong di masjid teh anu rada keblok sarena deket beduk torong tong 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 tur udang subuh ngaji deui bener teh ya jangan geus beres ngaji subuh teh neangan jamu air susu saya salalai kalong kumpulkeun di babaturan mararetis beres metis teh marani di leuwi di wahangan di balong di irigasi awewe belah kulon lalaki belah wetan teu marake baju ge demi Allah weuh nureuneuh lain sebah lama kitu cenah ayo ngalaman teh subuh teh ngaraji bener teh geus ngaji neangan suung jeung supa ayeuna rariu main game urusnya budaknya ari ngurus budak teh lain saukur ku carita ari ngurus budak teh lain saukur ku omongan fasilitasi con bu tutup ya aurat lain saukur nitah make tiung pangmeulikeun atuh pamajikan teh tiungna nitah we ka salak ka pamajikan ditiung atuh mana atuh tiungna boga milik boga risi hasil dagang hasil tani teh tiung pameulikkeun Manja Ipan Gunawan button strap 700.000 teu kabeuli denai aya denai 245 Joya aya Elzata Dauki Nibras Umama Robani Senin Selasa Rabu Kemis si istri gonta ganti ulah ieu mah tiung teh hiji we pamere ti caleg bari aya merekan coblos kupingan gaduh milik gaduh rezeki teh meser tiung kanggo saha kanggo murang kalih istri kanggo bojo ulah saukur miwarang di piwarang nganggo jilbab tapi tidak pernah memberikan kupingan boga duit teh meuli tiung ieu mah gablek duit boga milik mulian manuk Pak udah saya udah kalau saya sih lebih cepat lebih baik ibu-ibu boleh saya berhenti jangan dulu jamaah yang minta kalau bagi saya mah lebih cepat kan lebih baik biar saya bisa istirahat boga milik boga ricit tepang meulikeun mau kena gelombang cinta sutra 800 di Tanah Abang mun tadi Kuningan atunya ieu mah boga duit teh ngan nguseup ya arek kitu wae hirup teh pagawean teh ngan nguseup sal da boga salaki teh dipenta duit teu boga arina kopea cepe jang eupan ari eupan make inoy make tongkol make kroto make esen pamajikan daang jeung dorok-dok bena bere una urus ulah waka di pasihan mot kalau belum waktu jangan dulu diberikan hak karena belum waktu urus anak urus istri urus suami agar kita selamat terhindar dari bara api siksa neraka gitu ibu memeh ngurus batur ibu tak urus lah sorangan make tiung sing bener ieu mah make tiung mun rajaban beres tiung dilaan hareudang ararat bayeung aku mah tahu yang suka pakai tiung jeung nutara make tiung apal nutara make tiung heg make nyengsol tuh tinggali diomekeun atuh kanyahoan tuh make di uma-umi atuh moanya aya make tiung ciga si Marsa katingali buukna oh ka era ingat amit-amit
Bu. Bena bere, una uruh, dena didik. Nah, ngaji. Di dalam Al-Quran surah Ali Imran. Nah, ini banyak kesalahan. Tolong pembawa acara kasih tahu nih ya. Jangan dibaca surat. Karena taknya adalah tak marbutoh. Dalam musabaqah qiraatil kutub, dalam musabaqah tilawatil Quran, apabila dibaca surat jali, yang benar adalah surah. Dan tidak boleh dibaca Al-Imran, yang benar adalah Ali Imran. Boleh tanya ke Kiai Haji Salman Amrillah, boleh tanya kepada Kiai Haji Muhammad Romli. Dalam musabaqah qiraatil kutub, mohon maaf, tidak boleh dibaca Al-Imran. Ali ayat berapa? 114. Wal takum minkum. Minkum ay bil makna lil tab'id dan lil bayan. Maksudnya gimana? Profesi pendakwah fardu kifayah. Ari profesi pendakwah teh fardu. Jangan semua jadi pendakwah. Ya kalau semua jadi pendakwah, ya siapa yang jadi mustami pendengar? Paham nggak? Profesi qori, profesi qori'ah, profesi mufassir, profesi mufassiroh, profesi mubalig, profesi mubaligoh, fardu kifayah. Ulah sadayana jadi mubalig-mubaligoh, multi profesi. Maksudnya kumaha? Kudu aya nu jadi dokter. Kudu. Apalagi dokter kandungan, kritikal, esensial. Kudu aya nu jadi dokter. Sok. Ece. Budaknya di program, kudu aya nu jadi. Kan di mana aya anu ngalahirkeun? Dokternya dokter perempuan. Ka dokter perempuan. Ayeuna kabeh jadi tukang tani. Wah dokter kumaha atuh nu ngajuru. Manya orok dibere es bonbon karak morojol. Paham teh ieu ngaos ieu? Minkum ay bil makna lil tab'id dan lil bayan. Profesi pendakwah fardu kifayah. Harus ada yang jadi pengusaha atuh. Nah, Nabi tahu nggak sukses? Dibantu oleh siapa? Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Abu Bakar Siddiq, Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Dibantu oleh pengusaha siapa? Abdurrahman bin Auf. Dibantu oleh siapa? Bilal bin Rabah yang sudah ditunggu di surganya Allah. Sok, di lemur ieu teh kudu aya nu jadi pengusaha, kudu aya nu jadi dokter, kudu aya nu jadi tentara, kudu aya nu jadi polisi, kudu aya nu jadi teknokrat, yang ngaji. Jangan satu profesi. Kudu aya nu jadi pilot. Kalau semua orang tidak ada yang jadi pilot, kalau pergi umroh kumaha tuh banyak kapal didodorong. Batur geus wukuf. Can nepi atuh da teu bisaeun. Didoakeun sing aya nu jadi dokter. Sing aya nu jadi pilot. Pan geuningannya ari boga budak dokter mah. Bapak gering pan kurang darah disuntik nerobion. Cenghar deui bapak teh ngalajagong. Inung meruyang nya. Beresan moal. Jag-jag panang ari boga jadi dokter mah. Model di dia aya Pak Haji Ridwan pengusaha pan tabligh akbar. Tuh aya nu bade bikin madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, bikin majlis taklim, bikin pondok pesantren, boarding school, salafiyah, dibantu oleh pengusaha. Maksudnya kiai sama ilmunya, pengusaha dengan hartanya, ibu dengan doanya, bapak dengan berpartisipasi aktifnya, dengan gotong royong tertolong, bersatu maju, ngahiji babari, kitu kahayang abdi mah. Nya, sok lamun eueuh kepala desa, lamun eueuh kuwu, aku maha tuh. Atake ka kuwu teh kudunya program-programna teh bantuan. Ulah ngomongkeun wae teu meunang BLT. Lain teu meunang. Aku mah bingung sama kamu mah. Kamu mah berdoa kepada Allah ingin kaya. Tapi ketika didata sama pegawai desa ingin miskin. Lain seuih sesok ayo. Ari ngadoa hayang beunghar, waktu didata hayang miskin, hayang menang BLT. Sebel aing kan gitu tada. Didik ya.
Anak saya S1 Suludin. Udah. Yang kedua STT Telkom, manajemen bisnis. Yang ketiga insya Allah kedokteran. Nah terjadi kiai, ya kan baik. Sok jadi dokter. Di mana engke bermasyarakat, bermanfaat. Jangan menunggu hebat, yang penting bermanfaat. Jangan menunggu sempurna, yang penting berguna. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia dari yang memberikan nilai manfaat bagi manusia. Eta nu alus mah nek naon beung harga ari koret mah. Lagi jakatan mah pare nu wetan moal nek didaang jeung jaramina. Dahar ta jeung leutakna sia. Dari harta kita kan ada hak orang lain. Aqimus shalah wa atuz zakah, aqimu bil amar bil madinya akoma, atu bil amar bil madinya ata. Apakah zakat wajib? Wajib bagi yang nisab dan haul. Orang yang mengeluarkan zakat disebut mujaki. Orang yang menerima zakat disebut mustahik. Siapa itu mustahik? 8 asnaf. Amirin, mu'alaf, ibnu sabil, fisabilillah, gorimin, hamba sahaya. Dari harta kita ada hak orang lain. Berbagi tidak akan mengurangi. Didoakan sing aya lu jadi pengusaha. Harudak, amin. Paham? Ibu. Ulah sok koret coba atuh. Biwir amu cuy, wadah kanal, hutang rawei. Biar kita mah hidup sederhana ya. Yang penting aset di mana-mana. Jangan HP iPhone, ari pagawean kasbon. Glowing tapi dikejar leasing. Biar kita mah ya nganter istri ke bidan jalan kaki. Biar kita mah nganter istri ya ke bidan pakai motor lama 1 juta kenangan. Daripada motor baru 1 juta per bulan. Terakhir, karena Pak Kiai Haji Gus Miftah sudah datang, saya nggak bisa lama. Dan memang kata dokter saya tidak boleh kecapean. Kata dokter saya emang nggak boleh. Yang kedua kata dokter jangan terlalu malam makannya. Kata dokter saya emang nggak boleh malam-malam makannya. Terakhir, satu aja untuk ibu-ibu. Jadi karek sabaraha hiji teh? Bena bereun, una urusan, dena didik, sakol, bari masan, aya nu jadi dok, akabri, akpol, perwira, bintara, tamtama, amin. Terakhir untuk ibu-ibu. Bu, kriteria, standarisasi wanita salehah, khairun nisa iman idan nazarta ilaiha saratka. Man itu rujuknya sama suami. Wanita solehah teh apabila dipandang menyenangkan. Siapa yang memandang suami? Isukan poe kemisnya. Dangdan kemis teh malam Jumat. Luluran make sari bengkuang. Purbasari, Wardahaya, Mustika Ratu, Garnir, Olay, MS Glow, 300 kalau member mah. Gini etapa kiai apal kosmetik, inilah suami yang baik. Suami yang baik mah bukan hanya menyuruh cantik, tapi belikan dong istri kosmetik. Lain sorry, dengekeun. Udud we udud. Meliwedak. Besok-besok hari Kamis kan? Mandi ya. Luluran, servis. Pelayanan prima kepada suami tercinta, ibadah. Mau tidur spray ganti King Coil. Ayah King Coil, My Love, Kintakun, Emerald, Kingland, Lady Rose, Bonita, Sarete Tibra. Yang naik sare, dar spray na urut sepanduk. Ayah gambar urangan. Awas ya dipakai spray. Bu, dengerin. Hei, dipandang menyenang. Yang memandang siapa? Cantik itu untuk siapa? Nah ini banyak orang yang nggak ngerti. Dia mah keluar rumah cantik kayak bidadari. Depan suami lu mah kayak kunti. Keluar rumah dia mah kayak ratu. Depan suami kayak hantu. Malam Jumat teh mandi sing bersih, sing songit waktu na dipake. Imam malam Jumat bau durukan, Gusti Agung. Waktu na dipake bau rokrak. Bau plastik.
Cek salakina teh moal sare aing mah rek nguseup we nya sudah bau plastik sal ka wewe kitu teh da servis spray teh ganti nek mani nek malam Jumaan teh seungit ulah mawa sisir kerep malah kutu malah kuar kata suaminya aduh gagal malam Jumat. Bapak dan Ibu mohon maaf karena kita menghormati guru kita yang jauh. Kita hormati beliau, semoga Gus Miftah sehat dan panjang umur. Mohon maaf saya sebentar ya ceramahnya Pak Haji Ridwan. Sengaja biar saya diundang lagi. Terima kasih, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.